Kita baru mulai syuting nih guys. Aduh, langsung kena batu ini guys. Aduh guys. Aduh guys. Aduh, saya masih yang malah. Kan nyaman iya jalan sebelum kadinya dinya. Ada batu. Wah. Parah guys. Wah, tuh demi kalian weh. Woi, subscribe cia. Demi subscribe, petus kuaing. Ayo, siapa aing sabar. Minal aidin ya. Oke. Tidak bu. Boknya. Wih. Kunaon teh bececet. Hoi, kunaon sia? Aing kurang main HP ge. Ya ada sia, geus aing labuh. Mah nanya deui. Mun hendak ya kudu angen. Atuh cileun sia, bececet gede-gede ge. Segala labu segala eta suku sia. Dong leki tuh tah baresot kena naon sih? Heuh, sia usah ngomong sia batu aing hendak hendak ieu. Kena batu tah, batu. Batu. Atuh sia batu di saki gedena ditendang. Pan jalan ka dieu, pan sik ka dieu dieu. Emang sia kur naon? Atuh aing keur buru-buru pan aing teh ngajalan calo ku aing tendang. Atuh aing lompat sing ngamuk kana balabe. Ih, pan eta calo mah ngamuk nya mah. Nya mah pan heuh-heuh doang. Nya mah jelema slow. Katanya jelema mah. Ah, sia kawalat sia, pasti ge sia ngerjain nyana. Oh, aing kena aja bener nya. Ah, syukur sia. Batu aing yeuh. Aduh. Karena kita lebaran, sia can lebaran ka aing, keur karena panggihan doang di ditu. Oh, aing hampura nya, hampura dosa. Oh, sok sok ribet wae pan. Hendak ya. Ah, ka ditu tuh, ka ditu tuh. Hendak. Lebaran kayak aya eta obat merah baru jeung eta tah. Lu bedang daun ieu di ditu, ka aing ngala eta anu daun bebakuan teh cenah ge sok mujarab ya kan. Oh, guys, bapak. Duk tas ini duk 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 duk. Abis kenalan dia. Ulah loba tanya sia, kenaon aing di dieu cicing, aing ngobaran teh heula tah, aing ladang daun heula tah. Luka kitu sia. Aing ngaladang ka dieu ya. Obat naonnya? Dang daunan loba jasa soalna yeuh. Lah daun ieu bae lah. Ah, malanjur ieu di bubulak mah cenah ge. Eh, daun ieu ya, tah. Ah, tenang sia, pan. Geus ulah loba omong, pokona mah di bubulak mah cenah ge manjur, cek jelema baheula mah aing baranya. Ma, aduh. Cicing, cicing sia yang ada embung. Nyeri sama digeplak-geplak bae. Tuh cicing, pan nyeri di ubaran kieu mah peurih. Tapi tahan, sakedeung lagi ada cicing. Aduh, geus geus tahu. Nyeri. Cicing, cicing. Ieu kena napal cicing. Kena napal ulah kena ceplok. Aduh, aduh geus sia ada hendak. Udah geplak-geplok bae. Geus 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 ade ade ade. Anjing jadi mulas tah nyala banget sia. Yang di kula lah. Geus ade teh mah, aing di kula di dieu. Pokona hade ku aing mah sahabat sejati jeung sia mah. Lah sia sahabat hati du omong. Sahabat hati teh kudu ngomong pembuktian aya ge. Eta aya pembuktian aing kumaha sia. Eta diubaran eta. Tuh mok sia kan jadi teu keluar. Lah ieu mah iya ngobar sama nyiksa aing. Tuh keplak-keplok bae. Atuh lamun kitu mah moal nempel. Atuh santeuna atuh ngobar mah lus-lus ieu mah ceplok apa ditu aing mah. Nempel pan cidu aing kudu nempel ka dinya. Ah aing mah nyaho dendam ka aing, mumpung aing keur nyeri. Dendam mah. Keplok aing keur mules ya beuteung aing kaloban kana ngeun capek. Jangan ribut ka aing, ngobar kana ge. Geus lah ulah ribut bae aing pusing sia mah. Aing mules ye. Aing ngising. Mules ngomong ka aing, emang aing jamban. Tuh kalau itu ka jamban itu. Mah di itu jamban. Loba di mah kebun aing mah loba. Loba. Heeh. Oh, itu kebun sia sih ya? Heeh. Aing jadi tulanya. Heeh, sabar kali itu. Udah sih. Heeh. Aduh, gantongan bae di dieu. HP aing. Heeh. HP anyar soalna. Sok ulah maling HP aing. Moal. Da laga sia aing ngisi heula. Aing ngisi heula nya. Aing ulas ya. Labuh sia. Ada. Aduh, apes, apes aing. Mun aing kana aja punya tadi nang calo. Aduh. Kok telepon bae sih HP anyar. Aduh. Aduh, cek landek aing ah, sing landek ah. Wah, apa ya? Kantongan ah. Wih, apa yang gagag? Nyanyar, carikan main gimana? Kerekan mah aing teh nya. Kerek nang meulikeun nyana. Ese deui lah. Ah, teu panggih mah. Carekan aing mulu. Aing mah bakal balik aing teu kapanggih HP mah. Duh, belah mana sih lah. Kajian mek lembaing moal nimbul deui lah. Lembaing lah. Bukan tadi di hendak putar aing. Untuk aing pakai sarung doang nah. Ini kali cerot doang. Ah! Buset. Weh, weh. Ih, siang sini dia nyayain keur neangan HP. Ih, bego sih. Eh. Masih ada hadap. Ya ada siapa cecet. Aing keur neangan HP, HP aing raden malah diisingan. Ih, weh, bae sia weh. Ih, oi, woi, woi, siapa ngajakeun sia weh? Woi, ih, nya cabe malulu jadas ya. Ih, yang cabe malulu. Ih. Ah, sia. Woi. Woi, aing geus beberetan aing. Asupan sia aing neangan HP heula yo. Ya ada aing diisingan. Aing keur neangan HP. Jangan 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 awas awas. Awas aing kudu awas. Oh, jangan anut aing yeuh. Kunaon sih? Ih, jadah. Awas ya awas awas awas. Si bau di. Si bau. Ya ada yo bececep. Aing keur neangan HP. Diisingan beungeut aing. Eh, RT Calo. Sih nyelu Ustad Jaya yo. Ini ngisingan aing keur neangan HP di jero cai, di jamban. Nyelu teu? Tuh kan itu tadi. Kemana? Ka handap. Oh, nuhun nya RT Calo. Nyada pinu ku tai. Nuhun nya RT Calo. Aing udah jaya heula. Naon sih ibu jasa. Kunaon teh bececet. Cerik kok sudah keleutik cerikna. Woi, usah bececet. Naon sih cerik? Lebatannya sia. Terus ku aing nyeri yeuh, tos labuh tadi. Ya cerik nyabawa tai di. Kunaon pan? Aing aing cari ngisang tadi. Poho. Pengen sia, ih gede-gede gincang ngisang ini. Terus keleutik wae. Aduh kumaha teh pan, aing teh teh keur ngising pan, terus diojek aja di handap, atuh kaisingan ku aing. Sia mah balik ka aing. Eh, apa ha? Mang, ih lepaskin. Inang, Mang. Iya pan, aing poho. Can ieu can ngisang tadi. Ih, ih, imah. Ih, mau jasa. Ma, bau jasa di. Heuh pan, hampura pan ih. Poho hilap atuh kan tadi kan buru-buru, can ngisang-ngisang acan, ya suku nyeri di udag-udag. Yang geus labuh tadi. Maafnya. Lamun lain keluar baba mah. Dijejak ku Isya. Mah, rajin be, maafkeun. Aku pan maaf. Pan teh apa teh sengaja. Kan jelema hilap. Kudu cebok terus gede ge. Atuh mah teh cebokna aing Bau deh. keburu nyeri suku aing. Eh, eh, bau. Geus lah, aing balik we. Pan, maaf pan. Bener. Maaf ya pan. Tua aja lah. Maaf, maaf. Ih, kebalikin ya pan. Ya bau. Tapi kalian lagi senggelan. Tadi suka nyeri ge. Ih. Bau-bau endog ieu emang ngulub teh. Bisa nggak sempat ya. Ini 3 kali di lah gede ngesangna. Aduh iya koreng. Ini jasa mah ampun aing mah. Bengkak deui. Pokoknya dia kayak ngisang. Deung mah lah. Ya Allah. Gusti Allah aku. Eh, Ustadz Yaya, aing teh sempat minta maaf ke sia teh. Pak Ustad. Ih, kebenaran iya. Aing minta maafnya. Minta maaf nih saya Pak Ustad ya, kemarin belum sempat minta maaf sama Pak Ustad. Ngapa Pak Ustad? Aduh, udah nggak usah pakai ditangisin. Saya minta maaf emang udah dosanya ada ya. Saya udah maafin, udah maaf.